Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sejero-jerona laut eta mah bisa dijaga, tapi hate mah teu bisa kajaga. Hate mah hese, leuwih jero tibatan lautan Selong. Kolot baheula mah Selong. Laut Selong aya ka Mekah teh baut sia di laut Selong mah wah oyag-oyagan kapal ge. Kolot urang baheula. Urang mah heueuh we pajar teh Selong. Horenganan lautan Ceylon, mantep, nyawa bener nyontai indah. Terus kumaha aing bae nya. Tah, di laut. Eta masih bisa kajaga kene sajero-jerona laut. Tapi hate manusia hese. Ya Allah. Jelema namu kahiji imah, masya Allah. Rapi make baju kokoh merek nage mun di deuleu baju kokohna takwa pohara pada baju ya karim ya Allah make kopea hideung anyar mancrit merek nage Masjid Aqsa kopeahna ya Allah ya Rabbi. Make samping anyar putih merek nage Al Haji paneta baragus kabeh teh takwa haji Aqsa make sendal nage kulit Masjid Haramain hebat geus eta mah geus ucawade. Terus namu ngobrol rapi pohara kakaler kakidul ngomong nage Al-Quran hadis ya Allah ya Rabbi. Begitu tuan rumah nak kajero keluar tamuna nu tadi dibangga-bangga teh horenganan motor MX na hilang beserta orang takwa tadi. Nah, eta kan teu kajaga kan urang teh, teu kajaga. Sugan aing mah imam Masjid Haram ieu. Horenganan, ya Allah, ya. Lamun urang nyaho bangsa eta teh bangsat, atuh mah urang geus diborgol ti heula, tapi teu nyaho. Hate teu kajaga hate mah. Ya Allah. Datang ke imah urang calon kepala desa rapih biasa ngomong nage ini meringkak bulu luluhur nu handap ku ngeunaheun-ngeunaheunana ya Allah ya Rabbi teu kajaga urang bareng geus jadi lurah teh Gusti Allah doa pamajikanana genep wahara nanggap orkes unggal malam minggu kabelah dia dah SPPT lain dirapih-rapih ke waduh diganda-ganda terus aya nu dijual nu masyarakat dijual harga nage lipat harga ke masyarakat nama padu baik masyarakat ngajual 100.000 udah ada dijual 100.000 ge dibikeun dengan setengah 50.000 ngaringkuk di Druji Besi pesantren di pesantren khususon terkajanglakan kurang ya Allah urang kawin ka hiji awewe Masya Allah eueuh cawadeut irungna
mancung halisna ngajeler pae pohara pipi ngadaun sereh mata molotot salah meureun sia cenah kiai ya Allah ya Rabb bitis ngabuah jantung pohara jasa suku nagela lencos rapi lain cara orang rawa kidang diajak ke toko numahi bingungnya tukang toko ke isi huku bau iba suku gajah tilok ayah di toko nomor 50 tilok ayah kan paling 40 hiji 2 tilu eta ge jang lalaki awe mah paling 2 genep 2 7 8 30 geus pangetnya nama 50 urang jaeta bae lamun leumpangnya di sisi urang teh ngageter bleg siapa sok haju sok keterlaluan deh ngomong tah ieu cawadeun ya Allah cangkengna lenggik papanting we kumaha papanting ya Allah ya Rabb bahasana ngeunaheun jadilah kawin atuh ngeunaheun urang diempok-empok punyana segala rupa diservis temenang aya laleur di kebutan komo tama urang radar ieu tuluy dipencetan kabelah dieuna horeng geus biak 5 hektar makan hati ieu imahna ge sertifikatna geus di bank teu kajag-jag horeng geulis dengan beungeutna doang hatena mah horenganan teu kajag-jag teh kuari maningan urang kawin kanu geulis tapi makan hati apakah mah kemaningan kanu jore tapi bebasan maning mana puyang ngajawabna ieu mah gak jawab udah puyang heuh aya nu geulis makan hati aya nu jore atuh amper teu naik ya Allah ya Rabb tah ieu teu kajag-jag hate teh saha nu bisa ngajag-jag hate tapi horenganan innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum sanyana Gusti Allah teu deuleu ka awak mah teu kudu dideuleu ku Allah ku urang ge kadeuleu lain berarti teh dideuleukeun lah sapira awak tina taneuh bakal ka taneuh walakin yanzuru ila qulubikum tapi Allah neuleukeun hate urang teh terus we dideuleukeun ku Gusti Allah nu manta qalbul mukmin baina fi usbu'in ala usbu'in baina usbu'ain hate jelema mukmin ieu aya dina usbu Allah sifat kekuasaan Allah antara kudrat jeung iradat Allah hayang nang Allah embung nang Allah cenah ikhtiar ge nang Allah gemantak ieu urang ieu lamun diaku ku urang bahwa urang ngaji teu nang urang geus selesai naon-naon tapi serahkeun nang Allah ada haruduk nang Allah begitu dibayar urang jide kulan nang Allah cak tukang huduk goblok ge baik dipenjarakeun nang Allah kene sia pakai sesedekan Allah ya iyalah kal henteu kudu nempuan hate batur urang geus datang ka mana ka cinta urang ka Allah geus datang ka mana ka cinta urang ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jeung diarahkeun ka mana kalbu urang mun cara panah apakah lempeng diarahkeun ka Allah yakni akhirat apakah dilempengkeun kana dunia Allah neuleukeun ka kalbu urang teu kacaglag hate mah kadele nama kiai make udang-udang make jubah
sorban ge datang ke bisa nyapuan jalan ngangsar sorban pohara aja ngaji lagi geus pohara mun di panggung teh mah bener-bener raja panggung beh Quran hadis dilalap pujana ujung-ujung nama horenganan bebe jajana coba carita be cekenanya ulah kerenyeun majelis dunia jeung dunia kos kikituan kadeleuna mah bagus teu bagus ngaji bae dunia tadi jero hatena dunia eta berarti eta naon ngaranna udeng-udeng teh udeng-udeng penipuan mun aya kiai ceramah nyaritakeun pondok pesantren majelis taklim saja eta penipu bos kitu laporkeun ke polisi geus sia sok hantem-hanteman nah ieu kolbu jaga ke urang hate urang bisi ngagelok ka sisi lempengkeun deui ngagelok deui ka lempengkeun deui sebab moal kebal urang di dunia teh rugi lamun hate urang gulak-gelak lempengkeun deui ka Allah teh masyaallah tah eta kikituan teh perang bakalna urang keluar ti majelis sendal urang eueuh tulak cileuk ka belakang ler kidul wetan aya nu batur nah kebeneran cek anu aing eueuh cepit ieu aya kulit nah ieu meureun anugerah Allah goblok ngomong anugerah Kipu Doli penceramahna kitu deui ambil yang bagus tinggalkan yang jelek ieu meureun padol Allah ieu watak ai ceramah ulah sok sambarangan nu bodoh makan gitu tinggalkeun nu jorek laksanakeun nu bagus cokot nu bagus atuh mulai kuduna dideuleuan sendalna ipat lupang bagus anu kiai nah aja udah korban we korban ku ucapan sorangan aduh bare dicokot cek kiai itu manu kaula ye pancak kiai ge nu bagus cokot ye pantang bagus nah oh ai kitu mah tuh sabodo kiaina bagus sama coba lamun kiai teh bagus pan gelut man nyatas ceramah juga gelut mending mun menang eleh deh tah tegajag hate perang orang ya Allah ya Rabb ya Allah ya Rabb iya dah tapi kan innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum urang dideleukeun kan ku Allah Allah ndaleukeun beureung aing dicoba ieu teh sendal aing teh beureunan dipaling ku batur dicokot ku batur eta teh gerak Allah endek neuleukeun beureun ka aing ketika sia turun teh sendal sia eueuh endek kumaha lalakon sia dideleukeun kan ku urang ku Allah teu kudu geus napak bae cek batur teh ngaji kok teu make sendal teu kajeun lah ngaji ieu bae sendal kula pake ulah aing mah asalna ge tina taneuh lah ieu dampal suku aing mah teu bagus-bagus teuing aing mah Jokowi lain menteri lain geus aing mah geus pokona ai presiden onam di persapatuan ge pantesnya nama sapira aing geus aing mah teu kudu make sendal dina ayana ge teu hayang aing mah geus tawadu jasa bau sorga jasa tamah sorga imam mah di pedi kon teu make sendal leungit ieu bae nu abdi bila perlu dua atuh ka aing eta mah jurig ngaranna ku situ tah ya Allah ya rese perang lah kolbu urang urang hudang batu peti ngajuki mun teu inget bahwa Allah neuleukeun ka hate urang golepak deui tapi ketika ya Allah neuleukeun meureun ieu nu mantak aing dibere hayang kiih ge lain semata-mata titah kiih doang Allah nya karunyaeun meureun ka aing ngan ngahudangkeunana Allah melalui hayang kiih Allah neuleukeun ka aing
isin amat taing ngaji mah unggal minggu tapi penting ye hees kiih golepak deui bae. Boro-boro ku Allah ku guru aing ge lamun kadeulean aing isin atuh komo ku Allah. Gitu kan tuh komo ku pamajikan Kak tadi lain gacai penting salat tahajud lo ngomong sia cenah kakak sok ngaji ka ditu aya tas ngaji masuk ceramah bae pan di kulha ceramah na ngaluyan kiai pan kakak mah penting tahajud eta urang teh lamun teu inget bahwa Allah ndeleukeun ka urang moal hayang tapi ketika urang kieu keur Allah ndeleukeun Ildallaha yanzuru la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum meureunana aing teh teh dihudangkeun ku Allah melalui kieu geus sakalian aing mandi wudu salat Allahu akbar tuh kan tahajud tunduh nama tunduh tapi kulantaran asa didelekeun ku Allah biasa bae menang sarakaat Rabbi firli poho ka Allah nelegeun tenang tung deui datang ka subuh. Rabbi firli bacet. Ya Allah, Masya Allah. Aduh. Tunduh ka bina-bina jasa sama tuh. Ditangka moal aya di mamana ge tahajud sarakaat. Eta kan lamun inget jana isuk-isuk isin sebenarnya mun kanyahoan boro ku Allah boro-boro ku Allah boro-boro ku Kangjeng Nabi ku babaturan ge mun kanyahoan bahwa tahajud aing sarakat mah witir jaya ge mulai teh urang teh ngabagus teh kikituan teh ngabagus eta cara-cara ibadah ieu urang keur carita korban malah atuh geus tinggaleun ieu cara ibadah nu bagus teh seperti kos kitu jaheunya teguran Allah orenganan melalui naon bae urang dihudangkeun teh melalui hayang ki melalui pegel melalui galedeg melalui toke macam-macam Allah ngahudangkeun ka urang teh macam-macam dah urang hudang hudang galedeg eta teh ngahudangkeun goblok sia malaikat molor bae sia ya Allah gede amat segala teh Masya Allah ada nage penimpa imah aduh lamun ka imah mah tuh imah aing kahuruan masih kene aing di tang tayungan ngomongna mah bagus kan ka kamar deui golepak deui eta jelema belon bagus gitu kita geus hudang dihudangkeun ku galedeg masih kene encan daek kene bae tah salat pohara. Nah, iyalah mana gitu tafakur makin bagus. Innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Boga rasa didelegeun bae ku Allah. Aman urang. Moal daek sukat cokot kanu batur jeung makin hari makin membaik, makin bagus, makin membaik, makin bagus. Sebab lawan asa didelegeun. Innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah nelekeun ka hate urang. Tah teu kajagrag hate batur kecuali ku Nabi. Kangjeng Nabi mah atuh geus nelekeun bae ka hate teh setiap aya ka sahabat tamu geus kanyahoan. Ulah Kangjeng Nabi ku para kutubul aulia kadeuleu ku Allah bae dibere kasyaf. Ya, para wali-wali Allah nu dibere. Aya wali Allah nu teu dibere. Aya wali Allah nu dibere. Urusan kautamaanana urusan Allah. Aya anu teu dibere karomah, teu dibere kasab tapi luhur. Aya nu dibere kasab leuwih handap ngan laluhur mah ngan mun dibandingkeun kautamaanana urusan Allah. Ngan aya waliullah anu dibere katempo bae, katempo kos tipi gitu. Kos tipi hate teh kos tipi begitu kadeuleu kurang ka jelema teh. Kos tipi bae hayang mobil kadeuleu kurang. Mobil teh di jero hate teh leleumpangan mah kadeuleuan tah. Kumaha tipi bae gitu. Hayang kawin deui kadeuleu tah. Masyaallah, masyaallah, masyaallah. Kadeuleu.
hayang anu dan lain-lain sebagainya seperti eta. Tapi kan hese eta mah urusan karomah nu jelas kajen teh mah urusan kos kitu ieu mah Allah neleukeun ka urang isin sagede aing dibere sehat umur panjang hayang naon bae aya ketika hayang kendaraan geus kabeuli motor mobil hayang imah geus kajieun perusahaan atuh kuari keur maju keneh kauntungan aya tapi ieu ku Allah dideleukeun ieu aing magol bae ibadahna tah eta teh kan jadi motivasi tah boga hiji we eta tah boga hiji hadis anu sup ka jero kalbu urang sehingga karasa ku urang makin hari makin bagus makin hari makin bagus. Urang mah HP perlu lah urang pengusaha urang teh gitu. Sok ketika aya anu WA-an jajahe ieu mah urang inget bahwa Allah neleukeun pae hantek teu perlu deui aman ngomong mah aman buku ieu mah wah alhamdulillah ya urang Karawang ieu mah nu kamari kapanggih teh waduh langsung dan lain-lain sebagainya pohonnya bahwanya keur dideleukeun ku Allah ih sabaraha menit sabaraha jam teh kaos kikituanan rugi urang ih lamun di akhirat urang ka neraka ku sebab kos kitu nanaon kana urang di dunia teu sabaraha nikmat tapi di akhirat ka neraka pikir teh ku urang ya Allah mendingan mun boga HP buka kurang jadi mah surat Yasin langsung Bismillahirrahmanirrahim Yasin teu kadaleuna mah HP padahal makan Yasin barang datang ka wa maliala ngagecrok ipan jadi susu sial ya HP goblok HP tolol ngagecrok sorangan ampun aing mah aju teu dirobah deui ku jana diantepkeun kabeneran jakena ye ampun atuh teu sedekah deui nah kan kuduna mah maca Quran sedekah ieu lain ji jaheul nya geus macam-macam mantak lah urang maca Quran di HP ulah mah eta ngalem teu ngalem ka jelema maca Quran di HP kumaha meureun dina hate teh sebab teu mutlak Quran kan campur-campur di jerona teh aya jelema maca Quran di HP dibere teresep kan hate teh dibere teresep Quran mah Quran bae sih nu khususon ilaruhi Al-Fatihah eta gola urang lamun nyekelan Quran gitu resep nyekelan Quran asli wah HP mah kan atuh sabiraha HP ngabohong aya di dinya nipu aya di dinya informasi segala rupa aya di dinya segala dijatah aya Quranan atuh di dinya teh mantep teu pati resep jelema asok di Mekah maca Quran di HP dibere resep komo di dieu mah lamun aya jelema maca Quran dina HP mun kula mawa tambang kalian resep walaupun tidak naon kan atuh pan resep bae gitu asa lain ibadah teh nya teu kajaga urang teh urang teh nyaho kuari rencana negara bakal kumaha kahareupna deuk ka manakeun bangsa jeung negara lantaran oleh presiden nama kapan bangsa Indonesia nu piawai wakilna teh al-alim al-allamah Kiai Haji tapi wallahu a'lam hirup keneh hapan teu tawakil teu kanyahoan sebab teu kadege bahasa datang ka kuari tuh kan ieu keur carita kudu teu kanyahoan qalbuna wallahu a'lam
ka kiai-kiai urang teh nyaho ka hate mah teh kunaon dia ku jero-jerona hate jero jasad masyaallah aya jelema bager di balik bager aya naon teu nyaho kan urang ya Allah ya Rabb ngan eta bae Allah mere pirasat pirasat mukmin leuwih tajam tibatan pedang aduh minus said aya pirasat kapanggih jeung jelema ge aya pirasat set pirasat bareng tajem sakumaha urang kapanggih jeung awewe nyana senyum sabelah ieu ge pirasat jurig ge datang tuh kan masyaallah kan urang mah kulantaran pirasat da kurang jelas panjelema mukmin anu hebat pirasatna mah anu leuwih tajam tibatan pedang ari mukmin anu biasa mah pirasatna teh eta mah campur-campur disangka awewe senyum teh bogoh norenganan teu hanas di deukeutan ku nyana dibere gambar panah aya prak dibales ku awewena panahna dipotongkeun berarti kan teu narima ieu sial sakina teh aing kaing senyum tapi horenganan buktina teu kajaglan kan hatena goblok we dipelet sia lalaki makan kos kitu pantang mundur pelet we bawa ka Cisoka lah Cisoka loba nu wojang karjara go pelet urang Cisoka masyaallah maharna sabaraha ka Maji maharna pelet tuh kan dasar pelakunya namanya nyahoan ngan lamun awenang melet batilok langgeng di mana-mana pelet laas atuh cinta ge laas karasa kan tuh laas teh cinta sesuai jeung laas teh pelet beres pelet teh kos kitu cek ngaji pendit teh aing meletan besak sekali-sekali aing hayang nyobaan di pelet sanu pelet boga pikir ada yang di pelet jurig bener melet sia hayang di pelet aya deui loba boga perasaan yang di pelet goblok-goblok teh nya tiba heula cenah meletan bae hayang di pelet dah datang ka paeh moal anu melet nah ieu urusanna niat ya niat bahkan engkena aya timbul yakin nah lamun urang ibadah geus boga keyakinan masyaallah karim indah ngeunaheun ibadahku yakin urang mau mencari yakin teh teh yakin teh aya dina ilmu yakin aya dina perasaan aya nu yakin aya anu geus kadeuleu ka syabhaqul yakin eta keur carita kayakinan tinggal diri urang datang ka mana ya keyakinanana lamun urang dina syariat atuh salamet di akhirat ngan loba perhitungan lamun dina syariat tapi lamun geus datang ka ainul yakin ya Allah ya Rabb ngeunaheun ibadah teh urang salat ngeunaheun zikir ngeunaheun maca sholawat kumaha ngeunaheunana asa aya asa hadir mun urang maca sholawat asa dihareupan ku Kangjeng asa dihareupan we ku Kangjeng geus urang teh atuh kos ngobrol bae jeung Kangjeng indah bakal ngeunaheun datang ka ainul yakin salat kitu keneh asa dihareupeun Allah asa dideuleukeun ku Allah asa aya Allahna geus ge beda jelema nu salatna ku ilmu yakin jeung salat ku ainul yakin lain deui gerak-gerakanana ge Bang lain deui sebab penuh perasaan tak tinggal ngaragap diri urang aya aing hirup ieu pelebah keyakinan geus datang ka mana ya aing ya Allah ya Rabb yakin eta hate ngan tidak yakin bakal nerop kana awak
karena jasad yakin hate keyakinan eta bakalna dilaksanakan sesuai jeung keyakinan ku awak. Jadi orang nempo awak jelema, nempo jasad jelema anu di jerona teh aya yakin. Tuh ya. Jelema nu boga keyakinan ka Gusti Allah mah atuh sagala rupa gede ka Allah Allahkeun bae. Geus harampang sagala rupana ge lantaran asalna ti Allah dilaksanakeun ku Allah bakal babalik ka Allah. Nyerahkeun hampang. Modal ceramah. Nya ceramah teh ieu teh dititah ku Allah, digerakkeun ku Allah bakal balik ka Allah, jangan bakal ka Allah. Moal hayang nanaon ceramahna ge. Studi ngaji. Ngaji bae istun tilok nyinggung-nyinggung barang neuleuh jam tuh geus sajam lamun ka Singapura mah bayaran mahal nanaonan sagala ka Singapura sagala jadi aku kejeun tiket Singapura goblok jeung macem-macem Masya Allah. Nah ya orang kudu boga kayakinan nyaritakeun seorang waliullah Bal'am bin Ba'ur wakila cek sakaul mah nabi tapi nu masyhur adalah wali. Kehebatan Bal'am bin Ba'ur nu geus teu asing deui lantaran boga santri nage teh kira-kira 12.000 lu bisa hiberna 500 mun ngadua aras kadeuleu oyag kuyan eueuh hiji doa nu ku Gusti Allah henteu diijabah ku hebat-hebatna Bal'am bin Ba'ur. Tetapi sakitu hebatna Bal'am bin Ba'ur tipolesednya maut kafir iman teu kabawa. Na'udzubillah min dzalik wa bidzalik. Masyaallah. Sakadar dibobotohan ku dunya bisa diijabah doa sateh lantaran dina hate eueuh dunyaan di jero hate eueuh rasa agung di jero hate eueuh rasa mulia nu ngancik di jero hate teh kaagungan jeung maha kawasana Allah. Pol rasa kituna otomatis doa diijabah. Tapi kuari diberi hadiah ku masyarakat jeung ku pamarentah kulantaran manehanana diberi hadiah teh titah ngadoakeun teu beres ka Kangjeng Nabi Musa alaihis sabab Kangjeng Nabi Musa deka negeri kelahiranana di Palestina nyana titah dakwah di Israel tapi terhambat di jurang tih akibat doa Bal'am bin Ba'ur. Masya Allah poha iyalah Bal'am bin Ba'ur cinta dunia mimitina diberi hadiah ku raja ku masyarakat. Takwari ieu kan carita kamari bahwa Bal'am bin Ba'ur teh sakitu hebatna diberi ayat-ayat ku Gusti Allah. Boga Ismul A'zam lumun dibacakeun teh karasa diijabahna ku Gusti Allah
sehingga digunakan anaknya anak teu beres lantaran ayah hadiah-hadiah ti raja. Tigas le Balam bin Ba'urah fa'atba'ahu syaitanu fakana minal ghawi. Ayat nu sakitu lobana di jero dada lepas seakan-akan eueuh we ayat dibaca ngan disungut doang dipake ceramah unggal peuting gunyana 2-3 panggung tapi teu asup kana jantungnya baheula ieu mah sok aju kasinggung pansalakho minha kaluar nya tina ayat mantak daek babarengan jeung pamarentah nu zalim. Babarengan jeung pamarentah nu zalim mah masalah lamun urang beneran dek kana sehatanana. Tapi urang hayang babarengan teh hayang pamerena. Jeung hayang bersandingna dan lain sebagainya. Ieu tidak sawarehna kiai nu cilaka, kiai nu ngadoakeun pamarentah zalim. Ngadoakeun kana kazolimanana cilaka eta kiai sanajan udang-udangna sagede bakul cilaka masyaallah sing hararade ieu ayat bacakeun ayat walau syi'na larafa'nahu biha walakinnahu akhlada ilal ard wattaba'a hawahu famasaluhu kamasalil kalb. Allah karim. Walau syi'na lamun kaulanu agung jeung lamun kaulanu agung ngarsakeun larafa'nahu maka niscaya kaula ngangkatkeun ka Balam bin Ba'urah diangkat ila manazilil ulama kana martabat manzilah derajat ulama. Jadi nak Allah ngangkatkeun jeung nurunkeun teh Gusti Allah nu agung sihada. Walau syi'na lamun kaula nu agung ngersakeun larafa'nahu niscaya kaula ngangkat ka Balam bin Ba'urah nu dibere ayat teh. Biaku ayat diangkat ila manazilil ulama. Manzilah martabat darajat ulama dengan cara bi an nuwaffiqahu lil amal ku kaula dibere taufik daek ngamal masyaallah karim da batak lamun ku Gusti Allah dibere taufik ngamal teh ngamal hampang beramal teh asal diuk maca sholawat jare teh otomatis injection masyaallah itu otomatis asal diuk zikir asal diuk Quran dibere hampang peuting hudang salat baca Quran zikir dibere hampang eueuh pikiranna naon ka sorga teu hayang ka neraka teu embung ieu mah geus bagus pokona mah beramal we ka Gusti Allah hampang geus kan urang mah kuari beramal teh hayang ka sorga embung ka neraka ya tah mah kelas TK tah mah kos kitu mah ya beramal kos kitu teh kelas TK sia kunaon eta ibadah we hayang ka sorga TK nol gede ibadah nu hebat mah lain kitu sia eta kunaon eta mah raja amat salat jeung segala macam Quran ih atuh ieu mah panita Allah bae mun sia hayang ka sorga bae mah nu sorga nu Allah nu rek ngasupkeun Allah kumaha Allah bae Masya mah meureun embung ka neraka urusan neraka eta mah urusan Allah ieu mah pokona mah deuk galaksanakeun parentah Allah bae geus sakitu urusan ka surga jeung ka neraka kumaha nu bogana bae tah urang ngadegeun ngeunaheun tapi galaksanakeun eta mah kelas wali kos kitu mah eta kelas wali mah kos ka itu ibadah teu hayang lantaran jelema anu masih kene hayang unti mah eta mah budak letik ketika budak gering kemudian dek dibere obat hese bae diulik ku dokter nah ayalah bodreksin ieu obat ngan amis orok teman kos kitu mah tuh
Iya tah papais, iya dalam jerona iya unti, resep, ngadar papais resep ka unti na, ngadar papais resep unti na ya nangkaan dan lain sebagai cawan, eta orok mukos gitu. Ibadah ge ieu teh aing mah resep jasa aya sorgaan, ya eta orok teh mukos gitu. Komo teman, ieu lamun dibaca sekean, beuh warung maju, beuh tah mah eta mah orok can lahir. Bagus parajas. Ikir cerita keikhlasan. Aju menang tante gitu, menang. Ikir cerita ikhlas kelas tinggi. Menang mah menang bae daripada nya namanya ka Gunung Kawi. Ye, atuh bandingan maca ayat naon? Ya, ayat ya wa azin fil nasi bil hadiyatu karijalu ala kulli dhamir yatina min kulli fajin amiq. Eta teh paranti ngaramekeun warung. Lamun warung kan warung bae. Urang boga toko, urang boga warung, urang boga material, urang datang ka nundutan berarti parah. Berarti nu meuli eta datang ka nundutan mah tuh. Nah, sibuk mah ieu can kaladean geus aya deui mul ieu can kaladean ieu wah eta ngaran rame. Nah, ieu ayatna wa azin fin nasi bil hajj. Yaitu kerijalan bakal datang jelema di kulli fajin ami di berbagai daerah. Uji ada datang kabeh ka warung urang ngahutang kabeh. Beak geus kabeh. Aduh. Nang saminggu tutup urang. Maju pede kunaon tutup ludas kabeh. Akibat daun wa adzin pinasi. Teu beunang kitu tah ngawirida teu beres. Ngawirida nu mantep. Tah ceuk kiai sabaraha ngawirida. Woi tah mah urusanna khususon ge. Atuh khusus sama tuh menang diberatjakeun di dieu. Ngawirina sabaraha mimitina jeung teh mah kudu make sapi. Wah cenah kitu beres sabaraha. Ulah ke sia mararaju teh bari ibadah. Ulah geus nu aya ge teu kadahar. Lah cenah meureun kieu mah teu nyaho nusul sok jus uzon ka aing. Tuh. Ieu horeng kersaning Gusti. Walau syi'na la rafa'nahu. Lamun kaula nu agung ngersakakeun larofanahu niscaya kaula ngangkatkeun ka Bal'am bin Ba'ur bihaku ayat-ayat anu ku kaula dibikeun ka maranehanana diangkat ila manazilil ulama datang ka derajat ulama-ulama anu soleh lain sembarangan ulama carana bi an wafiqahu lil amal ku kaula dibere taufik daek ngamal. Masya Allah. Nu mahal na teh ieu taufik nu mahal. Mata kurang lamun ngauji tauhid, "Fama syaa kana wa ma lam yasha lam yakun." Naon bae nu dikersakeun ku Gusti Allah pasti terjadi. Wa ma lam yasha lam yakun. Naon nu teu dikersakeun ku Gusti moal kajeun ku kumaha ge. Sebab Allah teh al-fa'alul lima yurid. Nu sangat migawe kana kersana. Kumaha kersaan jeung wae eta batuh wala mahroba li abdihi an ma'siyati illa bi taufiqihi wa rahmati wala quwwata lahu ala ta'atihi illa bi masyiatihi wa iradatihi ta eta udah mun ngaji tauhid teh eta eueuh tempat mabur tina maksiat ka Allah teu bisa urang deuk kabur tina maksiat moal bisa kecuali ku taufik Allah kabur da jelema ti maksiat ku taufik moal bisa jelema kabur di hareupeun orkes di hareupeun joget kecuali boga taufik dibere taufik ku Gusti Allah mabur moal bisa mabur tina mabok kecuali ku taufik Allah moal bisa mabur tina zina kecuali ku taufik Allah moal bisa mabur tina korupsi kecuali ku taufik Allah jeung rahmat Allah jelema bisa na kabur tina permaksiatan lumpat tina kagorengan kejahatan ku taufik jeung rahmat Allah sabalikna wala quwata moal aya kakuatan jeung teu boga kakuatan ka hamba ala taatihi ka taat ka Allah illa bimasyiatihi wa iradati kecuali ku kersani Gusti jeung iradati urang teu boga daya jeung kakuatan boga mengaji ka dieu teh kecuali ku kersaning Gusti lainna urang ngaji ka dieu teh nang kersa Allah nang iradat Allah urang teh teu bisa ngalaksanakeun salat lamun lain kersaning Gusti
teu bisa ngalaksanakeun puasa lamun lain kersaning Gusti moal bisa ngalaksanakeun gitu berbagai peribadatan jeung taat lamun lain kersaning Gusti jeung iradat Gusti inang maisha Gusti mata walau syi'na larafana berarti ku Gusti Allah teu diangkatkeun derajat lamun ku Gusti Allah deuk diangkatkeun derajat teu babari bae dibere daek jelema ngaji pasantren betah sanggeus pasantren betah getol di pasantrenna haji dibere paham ku Gusti Allah sanggeus paham daek ngamalkeunana balik ka imah bener-bener ngamalkeunana meureun dikersakeun ku Gusti Allah endeup diangkat haji daek bae baca Quran deui di imahna ge daek magahan budak peutingna daek bae urad wirid baca shalawat zikir dibere hampang bae kituna teh tah aya undangan ke pendopo diberi embungnya nama aidit nama dikiriman di dahar mulai tara ada 3 setik tah kepala setik ajunya ngomong ngarep-ngarep kamari mah ya kiriman ira kiriman nah mulai geus alhamdulillah kamari ya tokoh Golkar sumping masyaallah horenganan Golkar mah balager jadiana teh ya ih sekali ngaguriwalna mantep jasa aju kuyana di peta nomor telepon bapak nomor teleponnya berapa sih nah, Kiai goblok tolol teman Kiai Gosri lain nanyakeun telepon Allah nanyakeun telepon bupati segala gubernur segala DPR itu Kiai goblok berapa mukos gitu mah telepon Allah nuku ditanyakeun emang Kiai nyaho itulah nanya ka aing telepon Allah mati mimiti Fatihah datang ka qul a'udzu birabbin nas eta telepon Allah sok geura baca nembalan Allah ge a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin eta keur teleponan jeung Allah waduh arrahmanir rahim malik yaumiddin teu kataekan deh haji heuai kieu ye sopan saya cek Allah ke teleponan jeung aing heuai jeung bebenesia bau mani nyilip keur lobaan ge keke punten nya aya telepon we ge we wah teh ku galedeg gitu teh jelema bloon urang ge hareupeun urang ge masih nyilip heula eta telepon jeung makhluk mah jeung Allah kakarak Ar-Rahmanir Rahim soek bisa teh sungut sia bisa kuat masya Allah nada kuda ada teu dibere taufik ku Allah teu dikersakeun ku Gusti Allah ai jelema nu dikersakeun mah ku Gusti Allah teh daek baca Quran daek magahan ngaji dipake ku nyana peutingna sare hudang teu puyeng padahal mah ieu sare teh jam 12:30 atawa jam 1 hudang jam 2 atawa 2:30 jatuh puyeng biasa bae berarti ku Gusti Allah deuk diangkat derajat teh dibere puyeng haji isuk-isuk dah biasa bae deui henteu tunduh mun dihitung-hitung sare teh ngan sajam atau sajam setengah tapi teu tunduh coba ge jenderal 8 jam masih kene kekesek ganeh 85 jenderal saruan dihitung-hitung 8 jam tambah 2 jam 10 jam eta mah hirupna sakedeung tapi tetep bae masih kena gegesek kena kudu tetep sagana puyeng aya tahajud isukna dibawa ka rumah sakit dibere taufik itu dibere taufik tah ku Gusti Allah tah teu dibere ku Gusti Allah teh kakuatan lamun dibere kakuatan atuh ku Gusti Allah masyaallah atuh babari eta mah kumaha Gusti Allah bae urang diberi kekuatan ku Gusti Allah tek ih ditangeuweulkeun dunia di irah teh plek ih atuh teh mah urusan Allah kan urang nu berusaha Syekh Mansur Cikadueun terus manehanana ke Mekah di Mekah terus ibadah cek manehanana deuk ka Indonesia deuk ka Indonesia kan naik kapal kebal baheula makan naik kapal cai angkleng-angklengan sabulan sedangkan urang ieu teh henteu ka dieu dipanggil ku urang Banten berangkat jana melalui sumur Zam-Zam tap naik di Kadomas berangkat jauh kene jaga lebih kana deui coba eta pekelalagaan Masya Allah Karim Masya Allah di Kadomas mantap aya tah urut sumur dah eta teh perlawan pertama
kedua kali si kedua cibulakan muncul nyana ge kaget lantaran buncal munajat ka Gusti Allah cek Gusti Allah Mansur kusia tutup pakai Quran ini mah Quran ulah loba omong tutup pakai Quran jadi batu Quran nanti disebut batu Quran di Banten batu boga sejarah lain lalagaan tambah turun temurun orang sejarah kos gitu Masya Allah Karim mulai ti Jasa Mansur panjang lah mun dongeng nama segala Cikomoro ya panjang lah langsung nyana diundang ke Gunung Karang ke Sumur 7 naik nyana ka luhur naik lain make suku make babacaan la ilaha illallahul jalilul akbar bismillahirrahmanirrahim terus kan ulah ya maksudnya kusia didarengekeun ke kusia dipraktekeun lain jang ibadah endahan jang tuh siapa kadinya bae gilir lah naon lah atuh aya babacaanana tuh la ilaha illallahul jalilul akbar bismillahirrahmanirrahim bumi buleud anu nahanan malaikat menang tina nur Kangjeng Nabi Muhammad dengan kekuatan nur Kangjeng Nabi Muhammad bere kula kekuatan perem hiber ge urang cih atuh ka bege moal aya nu kaluar ti nur Kangjeng Nabi ya Allah ya Rabbi itu babari babacaanana eta coba cenah kukula atuh lain sabaca-bacaana kudu ditapaan heula di jero cai ngeueum sajam ulah kaluar-luar dimimitianana ku panglima heula kaluhur innalillahi wa inna ilaihi kunaon eta moal pikuateun mah moal bisa Syekh Mansur mah Syekh Asnawi kemudian atuh kabeh Syekh Abdul Karim sama manoka atuh dibere kuat ku Gusti Allah tek kuat naik nyana ka Gunung Karang ge atuh lain lempang hiber encan dijamah ku manusia baheula datang ka luhur pas waktu salat zuhur Allahu akbar eueuh cai cek cara eueuh cai jang wudu dia tepak plak jadi sumur hiji ngalah wudunya na di dieu beres salat zikir ka Allah sambil zikir ka Allah kumaha lamun aya batur ieu deuk ngalah wudu di dinya caina leutik di dinya nyeun deui jadi tepak deui tak aya deui sumur ngadenge dongeng mah ditarapakan kitu nya urang mah pan nyeun sumur geus kikieuan Deres sama kikieuan ge 10 meter 12 meter zaman urang baheula ku hari kapan make mesin konceng tilu poe can mangi cai saminggu nya gandeng tatangga kabeh geus kararieu bae konceng durut geus teh datang ka anak udah dapat berapa Mas 50 ada airnya belum ada sial ada juga asin biarin emang tuh urang teu kebeneran Masya Allah tapi Syekh Mansur datang ke 7 tek 7 sumur di eta teh jang nyana jang babaturan jang ahli-ahli dinya jeung jang tatangga jang anu zarara 7 nu mantap jadi lamun urang nyaritakeun Syekh Mansur emang kumaha gitu ya Allah ya Rabbi tidinya lah tetap titip panjang dongengna tah ieu sumur 7 digunakeunana ku hari ku jawara lamun datang ka dinya aya caian geus jagoan kajen ku kumaha mun datang ka dinya caian lan lain sebagainya eta teh keur carita hiber kadua slek yen sumur plak aya lah 7 dititip ku nyana nah moal dibejakeun tah nu kuari katitipanana aya keneh arwahna maksudna sia masuk aju di mana terus kitu endek eta naon tuh sia ka ditu eta kos kari itu kan hebat amat dibere kuat ku Allah bi an nuwaffiqahu lil amal mentang mata nyana teh sapoe-sapoe ting teu sare biasa bae sare sajadina bae keur ngaji elos eta ge nanggo si Allah terus sia sok aju kasinggung lain urang mah kunaon atuh ngaji teh ieu ngap bae wiridan teh ngap bae salat ge nang maksakeun ieu teh oh teh dibere taope ku Gusti Allah
lamun dibere taufik mah masyaallah nu mantap ibadah teh urang teh nu paling hebat mah lain Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah lain eta Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim kalawan jebut dengan Allah anu maha rahmanir rahim alhamdulillahirabbil sadaya puji tentu ka Allah nu mangga lain eta salat mah asli mah tah salat kos kitu mah bupati ge kos kitu gubernur kos kitu aya keur salat kabehan santri ge kos kitu kabeh tah salat jajabur tah kos kitu salat jajabur tah salat nu asli mah lain kitu salat model Kanjeng Nabi nu Kanjeng Nabi lamun salat teh cek Kanjeng Nabi teh asa ngobrol jeung Allah sehingga hazan kariweuh kasedih eueuh di bawah salat nu mantap di mana-mana pusing Kanjeng Nabi mah salat kuncina kan kitu dina hadis di mana-mana pusing baik pusing dunia maupun pusing akhirat pusing agama salat tentrem sebab tas kapanggih jeung Allah urang mah mun kuari keur centrang salat puyeng sabalikna urang mah salat bae ada para ruyang aing kurang tah salat puyeng aing mah reungit ambalayah reungit nyara rocoan ka aing tah eta teh kuat beda teh dibere taufik mah diuk ge tentrem deuk baca shalawat ngeudaheun ya Allah tah kuat taufik lah nah iyalah ketika kiai-kiai dibere taufik ku Gusti Allah daek ngamalkeun Al-Qur'anul Karim daek ngamalkeun isi kandungan Al-Qur'anul Karim nu diterjemahkeun ku para ulama-ulama ku para salafus sholih makanya na leuwih hati-hati leuwih apik leuwih hati-hati leuwih apik leuwih hati-hati emang dek diangkat meureun ku Gusti Allah jadilah sholihin naik jadi waliun min auliyaillah nang Allah dikersakeun ku Gusti Allah dibere daek dibere mantep beramal teh sehingga asa jeung Allah teh nang Allah lain nang nyana ketika ku Gusti Allah dak diturunkeun ilmu aya di nyana Quran aya di nyana naon kitu ngaranna maca kitab aya di nyana hukum aya di nyana dak teges le barang lah nyana jeung pamarentah barang lah nyana jeung partai lain jore jeung partaina jeung pamarentahna kudu asal ulah hayang pamerena ulah ngadahar pamerena sebab ieu keur berangkat sabilillah yo jingjing kurang bupati jingjing kurang gubernur sing bener sia dibere duit ulah kunaon emang leutik aku duduk gede we tolol we ulah urang berangkat yuk urang rarapih ieu Banten urang rarapih ieu Jakarta ulah segala dipimpin ku kafir segala nanaonan iya teh mah negara tuh penting mah jujur bae dek jujur kumaha kafir pugu ka dirina ge ngabohongan bahwa pangeran teh cak nya batu ca dirina bae ge gezolimin zolim atuh ngomong ka batur ulah sok ngomong teh di Jakarta kiai boy ini mah kafir juga adil cekena da ieu teh podo sero sia mah tuh ku pangeran ge teu ngarti nya dek adil di mana tuh jang dirina ge zolimin zolim atuh kumaha jang batur kararesieun ngomong kos kitu bae ge aing mah ngomong kos kitu ge ieu mah keur jelema bae ieu cenah loba teu dianggap jelema aja ku aing mah tuh aduh aya ge panglima di dieu tuh eta prajuritna pan walau syinna lamun kami ngarsakeun cak Gusti Allah la rafa'nahu niscaya kaula bakal ngangkatkeun ngaluhurkeun ka Balam bin Ba'ura anu geus dibere Ismul Azam berbagai ayat-ayat anu sakitu hebat nabiha ku eta ayat teh walakinnahu tetapi de Balam bin Ba'ura teh geuning akhlada ilal ardi condong kana taneuh bahasana ge Gusti Allah teh akhlada padahal mah dimaksud sakana nu dimaksudna mamala hartina teh condong tapi gak bahasakeunna make akhlada nganggap jelema anu neangan dunia nganggap bahwa di dunia teh bakal langgeng akhlada bahasana ge kinayah nu mantap bahasa kinayah leuwih tajam tibatan bahasa tasrih dilangsungkeun ku Gusti Allah walakinnahu akhlada ilal ardi mun ku urang disogolkeun tetapi de Balam bin Ba'ura nganggap langgang di muka bumi ieu sehingga ayat
ayat Ismul Azam sakitu hebatna diojol ka dunia. Mantap kiai mulia eta teh ku Quran, kiai mulia eta ku kalam ulama, kiai mulia ku rahasia-rahasia ibadah. Nyana disebut kiai diojol ka partai Golkar, goblok teh kiai. Secuil dunia hila kemuliaan nyana diojol datang ka dolor kabehan wajib milih Golkar. Lamun teu milih Golkar sia ujianana cilaka. Tuturkeun ati Allah wa atiur Rasul. Dengekeun ku urang teh kiai eta sabaraha taun kakuatanana ujianana ngubrus ka sumur pareum. Bener. Sadaekna bae atuh ngomong teh. Atuh sederhana bae sih cara Kipu Doli endek mah maksudna sederhana bae. Itu dulur itulah atuh aya waktu mah urang hayu bae darar hukum lingsem. Heuh kalem atuh jeron mah akur. Ya Allah, ya Rabbi, Masya Allah, menghanyutkan itu mah itu. Hi bahasa dage lain lalagan pohara. Walakinnahu akhlada ilal ard. Mun ku urang dijabarkeun panjang melalui ilmu bayan mah hiji kinayah nomor kadua bisa dijadikeun bayan bajis berarti. Akhlada bimana sakana geus jelas. Ti dieu teh ilal ardi maksudna mah lain taneuh tapi dunia lantaran dunia teh di jerona adalah taneuh padahal mah dunia mah materi Gusti Allah wa mala ilaiha wattaba'a hawa condong kana dunia nuturkeun kahayangna anu hina sehingga jana ngadoa wani ngadoakeun core ka Kangjeng Nabi Musa alaihissalam padahal Kangjeng Nabi Musa diangkat jadi rasul ndek sabilillah jihad fisabilillah merangan musuh-musuh Allah ditahan ku doa Bal'am bin Ba'ur cilaka Bal'am bin Ba'ur dibere hadiah nu embung-embungan ge eta kan ti Bal'am bin Ba'ur atuh naon sanaon bedana jeung kurang guar kiai muntah tadina nu beneran ge haram deketan ku bupati haram deketan dibere haram dak deketan deui dak haramnya kos itu teh deketan rada gede eta mah kumaha sararia bae dak janganlah tuh geus kitu nah geus beda jasa cak saha haram ye tuh si aya dalil lah kajeun kumaha ge ya kiai tinggal nungguan bae waktuna tinggal nungguan waktu keur ieu mah dulur eta teh ribawi kos kitu teh bunga bank teh riba haram sia kredit anu dua akad haram sia we datang kadinya aya pemerintah budak eta teh haram samarangan nya datang deui kadinya kiai eta sih haram teh eta mah kieu nya sebenarnya mah jadi maksudnya eta ke maning dirate mah budak ieu. Duga heula kiai gaharamkeun kuari gahalalkeun. Ji, kan lu gak ligu kitu. Kumaha eta? Dicabut walau syi'da la rafa'nahu biha. Walakinnahu akhlada ilal ardi. Teu saeutik keur mondok nama hebat jasa jadi kiai hebat barang mulia kuari diojol kunyana kana dunia bersandinglah jadi mu'ilah depaglah dan lain sebagainya. Cilaka tinggal nunggu waktu teman kos gitu ngajual ilmu na jadi kiai lamun unu jadi mu'i lain mu'ina sia tah korup jeung pamerena lamun nya jadi mu'i negakeun hukum di negara Indonesia hurung sia kajian hukum lagi hurung lamun sia geus nyaritakeun hurung berarti kabeulem sia satu kumaha kuari mui mana kuari mui teh ya Allah mui teh sebagai filter lantaran negara urang negara demokrasi geus demokrasi mah teu berbau agama lantaran diserahkan kepada seluruh rakyat geus dituna kos kitu masalah urang boga mui sebagai filter geus atuh agama teh ya ieu teh ya kitu melalui pintu mui sebagai toser jang ka pemerintah kuari mui na geus polusi di jerona erosi kabelah dieuna teu pernah aya dengungan mui urang teh kuat
daging kemari tengah bejaan haram halalna kuari berbagai-bagai lah besar rese ngomong orang orang di jero nama atau lain dek nyaritakeun agama muit ya sarua dunia arah teh atuh biasa komplotan kan itu walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'a hawa ya Allah ya ieu maka caritakeun anak baik anu dimui ai akhlada ilal ladzi condong kana dunia ma wattaba'a hawahu tigas leu bakalna ataupun dinu partai sarua bae atuh walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'a hawahu induk dunia mah maupun di modern ya namun pasantren modern ai ngaranna mah pondok pasantren tapi anu jelas nama endek akhlada ilal ardi condong kana dunia wa tabahu boro-boro pesantren modern yayasan cara urang ge ku ari pondok salapi tapi nu dimaksud mah dunia keneh atuh sarua bae sarua ieu sapira wadah salap ge ngan ngaranna doang ai ujung-ujungna dunia mah kitu-kitu keneh bae sarua teu saeutik jelema boga pesantren salap tapi orang di jero nama ngajualan agama sarua ngan teu pati jelas doang salap mah rada deureus bungkusanana rada deureus aing geus modern mah geus dunia moal nyaho ka Allah bae kajeun kumaha kajeun ngomongna Allah-Allahan bae ge moal sebab lamun endek bener-bener ka Allah kembali ka salap wajeun sasaha ge presiden deuk ka Allah kembali ka salap gubernur deuk ka Allah kembali ka salap pondok pesantren modern jelemana maksudnya deuk Allah pasti ka salap sebab tuntunan nu asli deuk Allah salapi modern mah hanya omong-omongan ada doang sok renungkeun geura ge renungkeun ku urang deuk Allah mantak nu paling pake kasieun ku Amerika pondok pesantren salap pondok pesantren modern mah geus dianggap baturnya anak komo tanpa pamarentah mah anak sulungnya anak mah anak sulung iya pondok pesantren salapi cek Amerika waduh hese sebab ngadidiknya jangan nama biasa bae tapi di mana geus jadina pondok pesantren modern mah ngadidikna pohara jasa tahajud berjamaah salat tasbih berjamaah salat dua berjamaah tanyakeun dalilna berjamaah mah yang ti mana teu nyahoeun atuh naon tahajud berjamaah emang pernah kanjeng Nabi tahajud berjamaah baca sholat tasbih berjamaah emang pernah kanjeng Nabi sholat tasbih berjamaah duha berjamaah hei naon eta aya aturanna kumaha sih pondok pesantren mah biasa bae santri ge berjamaah ge carang antep bae biasa ngan kiaina ngadoa ya Allah ya Rabbi si eta tilok berjamaah Gusti tamah ai kira-kira bakal bener lalaunan Gusti ulah sakaligus supaya daek bela mulai magrib doangnya na hiji isya magrib isya subuh mati lok engke ge nya tah sabulan 2 bulan mikirnya dua jeung isya wah pesantren salap mah kos kitu tentrem adem kalem tapi di mana geus daekna sebab berangkap tina nurani henteu kapaksa nya mah masyaallah enggak, lamun geus kos kitu loba jelema sorangan ibadahna tetep bae. Di kota, di gunung akur bae. Nah, lamun nu tadi cara tadi mah tadi berjamaah-berjamaahkeun, asal teu berjamaah berarti tahajud. Salat tasbih diberjamaahkeun, asal teu berjamaah berarti salat tasbih. Boro-boro masyarakatna kiaina ge teu salat tasbih. Eta kiai goblok. Nungguan berjamaah bae hayang di kiai-kiai. Kiai nu asli mah tilok. Kiai abi ngiring berjamaah ulah. Sorangan bae sorangan horeng tiloknya nage. Sial teh kiai pisan. Kos nu ikhlas teh kitu. Horeng nipu sarua. Ibal ambin banguro. Nyana teh kapincut ku dunia akhlada ilal ardi wattaba'a hawa pamere pemerintah pamere tokoh akhirna tigesle nya ngadoakeun jahat ka Kangjeng Nabi Musa alaihis digambarkeun ku Gusti Allah famasaluhu kamasalil kalbi tamil alaihi alhas au tatsrukuhu yalhas
sipatan jelema model ban lambin bahoroma eta percis okos anjing. Masya Allah. Kumaha eta anjing-anjing tayin tahmil alaihi lamun anjeun ngusir ngahardik yalhas anjing mangelel bae aya anjing datang ka urang-urang digebakeun hus anjing mangelel tak terugu atau diantep ku orang teu digebakeun tetep bae alhas digebakeun ngelel teu digebakeun ngelel sebab nyana mah jadi watek ngelelna kiai anu cinta dunia kos Bal'am bin Ba'uro eta teh kos kitu sipatanana kos anjing selalu ngelel bae lantaran di jero hatena dunia ngelel kos anjing. Na'udzubillah min halik persi digambarkeun li anna lasat tabi'atun asliyatun fi lantaran ngelel eta watak anjing anu asli. Pakadzalika halul haris ala dunya kitu kene jelema anu kasengsem loba terhadap dunia. In wa'atahu lamun ente mapatahan ka jelema anu cinta dunia la yaqbalul wa'da moal daekeun narima kana papatah tetep bae neangan akur jenjana dunia lamun diantep kurang teu dinasehatan walam taizu pawarisun aidon tetep bae dunia bae kiai lamun enggeus kos kitu percis digambarkeun anjing ku Gusti Allah ngelel bae di mana bae dunia yen pondok pesantren modern maksudna dunia sekamana maksudna dunia di ondangarium maksudna berkat dunia silaturahmina ge ngan ngaran doang nu dimaksudna dunia neangan ka murid ge dunia kiai kos kitu gambaranana anjing mal bisa dinasehatan sama kiai kos kitu kurang dinasehatan ngelel bae marah malah ngegel bisa jadi nasihat ngelel bae ilah kiai mantap kiai asal dibere bae ku pemerintah komo haju asup ka Golkar ngelel bae teteh ngelel dunia beubeuleun bae ka pendopo dunia maksudna diondang ku bupati dunia maksudna naik ka panggung dunia maksudna jeung teu cenah kiai ikhlas coba aing mah hayang nyaho kuat teu nyana naik ka panggung ikhlas teu dibere maksudnya eta teh ari putaran ka hiji putaran kadua teh kitu ngaron eta ai endek calon bupati teh osok ngider gitu kayak panggungan naon ngaranna pun aing mambu ngadengetin nu sejen naon ngaranna kampanye maksudnya aing geus nyaho tadi teh kampanye hayang ngadenge jelu we gitu tah. أدم الصلاة على الحبيب محمد أدم الصلاة على الحبيب محمد فقبولها حتما بغير تردد أعمالنا بين القبول وردها أعمالنا بين القبول وردها إلا الصلاة على الحبيب محمد يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى
يا واسع الكرم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم نبينا الأمير نهي فلا أحد أبر في قولنا منه ولا نعمي يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم نبينا الأمير نهي فلا أحد أبر في قولنا منه ولا نعمي يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم